Sayyidina Muhammad. Budak kudu dididik bahasa Inggris, aju digawe di lapangan terbang, digawe di curug, kudu dipagahan ku Kiai Eces, kos itu saudara Risa kabeh. Jeung arahna kadinya kabeh. Teu dipagahan ge arahna kadinya nu hese ge ieu neangan ulama zahiron wa batin. Anu bisa tafakur tengah beuting lain nonton TV. Lamun masyarakat nonton TV di jam 9 datang ke subuh ulah disalahkeun lantaran pangkorak kiaina goblok kabeh. Mana tuturkeunna tuh? Sanajan nyana ieu ngomong bisa kiai mah ulah pilih. Ai nu bodoh neuk neuleum milihna tah henteu. Neuleum ngajogrog ka bae sarua di hareupeun TV. Iyalah merosotna moral Indonesia. Pangkorak kiai sarua bae. Tah, dina harti kudu kumaha atuh urang ieu. Mun ngadengekeun ceramah di mana-mana indah anu luar biasa tapi moral makin bobrok. Mun ngadengekeun manipulasi caritaan pemerintah luar biasa urang teh terus kesima tapi geuninganan jalan bae di jalan teu hade-hade. Itu teh kumaha atuh urang nu dihandap teu sakola SD di Bobodo kudu sakola malulu. Nah, di dieu lah risi luar biasa, Inggris luar biasa, mun Quran jeung hadis hanya jadi mainan. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung santri modern. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung budak sekolahan. Justru santri salaf lah anu mempertahankan secara utuh nu bebeneran. Tapi arembungeun lamun tadi kula ngadenge Ki Suhaimi sedih di SMA 2.500 di pesantren moderna di KSS ngan ausa ukur 200 atau 300. Komo di pesantren ieu mah 50 di henteu. Atuh leuwih sedih dari bae dia. Nah, ungkapan sedih zohiron tapi batin mah henteu. Naon sababna? Nu sakola ribuan eueuh hartina, nu sakola modern ratusan eueuh hartina, hiji nu pesantren nu nyahoeun ka Allah jeung Rasulullah, makrifat nyana. Geus, kabeh nanaonan ku hiji ge dicukup. Ngan urang hese neangan-angan. Hese. Kudu kuat kudu jelema nu bener-bener geus teu neuleun dunia. Mbungeun kana dunia. Mun Kiai Eces mah ngajakan kana dunia bae, justru ulama mah ulah ngajakan kana dunia. Dunia mah teu kudu diajakan ge jabaliatul insaniyah geus sayang bae. Lantaran jelema beuki dahar pasti neangan dahar dunia. Jelema beuki nginum pasti neangan inuman dunia. Jelema butuh ka dieu tadi itu butuh kendaraan pasti dunia. Nu hese ge tah neangan santri dicita ulah resepeun kana dunia kege dunia mah nuturkeun. Tapi ulah dituturkeun ku dunia. Ieu teh nu mengarah ka dinya nu hararese hese luar biasa. Insyaallah urang lamun ngadoa tadi unggal haul, unggal ziarah, unggal kematian, tahlilan Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu. Hiji deui Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Eusina ternyata di jero kubur kedua lamun teu rawdatan min riyadil jinan, taman daripada patamanan surga, pasti menang hufratan min hufarin nar, tidak terkecuali sahabat. Di jero kubur teh dua rupa, hiji rawdatan min riyadil jinan, nomor kedua hufratan min hufarin nar. Ras ka diri urang cuman bae ieu meunang rawdatan min riyadil jinan, apakah hufratan min hufarin nar ragap dadah. Aya aing sih bakal menang rawdoh apa menang hufrah. Rawdoh teh patamanan surga naimul qabri geus dibere di jero kubur. Sakumaha nu dicaritakeun ku junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa menang hufratan min hufarin nar azabul qabri. Ieu
selalu dibaca ku urang Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hubarin tapi kunaon teu nembus ka jero hate. Teu nembus ka jero hate aya naon ieu teh bangkawarah awak hate urang teh. Asana gede amat ieu hahalang antara urang jeung Allah, antara urang jeung akhirat sehingga urang teu daek munsilak ka hate urang teh. Munsilak nate ieu teh kana kemewahan, keglamoran, kadunyaan bae. Dunia kiai mah lain dunia glamor, dunia kiai mah lain dunia kemewahan, dunia kiai mah adalah dunia kemiskinan, kefakiran, batin fakir. Itulah jamaah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sing ade niatan para santri di saat kuari akhir zaman sulit neangan ulamaul akhirat anu ngajuabes ulama dunia malu. Tidak ngerti lain kudu susah jasa urusan dunia mah urusan pamere Allah diudak-udak ke dasar susah mah susah bae cicing bae ke dasar sugih mah sugih bae. Tadi nu hese ge ulama anu bener-bener ulama akhirat ulama Allah subhanahu wa ta'ala. Tumbuh hiji tumat maut hiji sulit neangan ulama akhirat. Tah kos kumaha si ulama akhirat? Ulama akhirat mah anu selalu di jero hatena teh zikir ka Allah. Ulah aya bae inget kana dunia. Hese namun terjadi kiai hese ge. Ai padu ngomong jadi cara kula kieu mah babari tapi kiai nu beneran nu pake contoh ku urang tuh kiai-kiai nu baraheula. Kiai Asdawi Caringin contoheun teh hese dengan kos kitu Kiai Abdul Halim eta hese dengan kiai-kiai kos kitu teh belah dituna Syekh Nawawi Tanara hese dengan kos kitu teh Kiai Abdul Karim hese dengan kiai-kiai model kos kitu belah dieuna jasa Abuya Cidahu hese dengan kiai kos kitu lamun dengan kiai anu sering tampil di televisi neangan 10.000 datang. Tapi lamun neangan hotel ulama nu tadi kurang diteangan ye diteangan 10 hiji ge nya aya jauh sulit luar biasa ulama ingat kadongeng di zaman Kangjeng Nabi keur ngariung Kangjeng Nabi kos urang we kieu ngan jadikan bari baheula kira-kira Kangjeng Nabi tingali sakedeung tuh setelah itu bakal aya jelema nu muncul eta adalah ahli surga. Kaget kabeh sahabat. Maka diucapan Kanjeng Nabi. Begitu torojo aya seorang sahabat Ansor ngaranna Sa'ad cek sakal mah luhayaan. Begitu muncul Rudin anu luar biasa janggot tagih geus teu disisiran-sisiran aca ngaracak cai urut kana wudu. Oh iya, disebut ahli sorga teh. Saya kabeh pemandang ka jelema eta. Beres, nunang 5 poe Kanjeng Nabi kumpul deui, cek Kanjeng Nabi ulah pamaman heula sakedeung bakal muncul ahli sorga. Wah, aya deui cenah bos. Saya mah mau meureun. Andi barang di dalam muncul ku kabehan ditingali ujan nu kamari keneh mah. Nu kamari teh belang saminggu deui kumpul deui ka Kanjeng Nabi belah itu bakal muncul ahli surga kabeh geus nempok. Belang di deureut yo jeung kamari keneh sama. Lu eta keneh. Cek seorang sahabat nu ngaran Abdullah heran aing mah. Si eta ketilu kali dipake disebut ku Kanjeng Nabi ahli surga. Aduh penasaran, milu aing mah ka imahna. Beres bubar nyana milu ka imahna. Begitu milu punten cek Abdullah aya naon kula ribut ieu mah ribut jeung saha jeung pamajikan aya nyano meureun ribut teh pokona jeung pamajikan jeung emah jeung abah jadi kula neuk ngendong we jadi teu leupeting malah atuh teh naon maksudnya neuk nempo ibadah naon si ieu mandi disebutkeun ahli surga. Begitu seperti nyana ngintip tahajud apa henteu isi jelema jeung sabaraha rakaat tahajudna diintip ku nyana sapira imah sahabat atuh nah kadeuleu tapi eta ja kerek persis kodurang dari yang lain kerek
mah. Paling malu ka dia Allah. Kemarin teh penting ka dia Allah. Jae ka bae nu ka deui mah. Karena penting capek meureun coba isu penting. Teu isu salat duha. Kalau teh 2 rakaat bisa aja begitu mandatnya. Intip deui penting pasti palem ieu mah hebat katanya. Penting diintip deui. Kerek bae kerek. Cek bak kerek deui bae cenah ieu mah. Eueuh tahajudan eueuh. Kudang subuh lagi hampir kaberangan. Ya ahli surga cek Kanjeng Nabi ieu. Masya Allah. Ieu digadarian ge eueuh nu kieu mah ieu. Ada kieu kabeh wah. Tilu penting cek jangan ditelekin. Mereka tilu penting sarua bae. Masya Allah. Jauh lu aneh. Datang ke isu-isu ke kula sebenarnya mah hampura ya. Kula balik cuman penasaran jasa hayang nanya emang eta maneh mah penting ngadenge waktu maneh hendak muncul Kanjeng nyarita tuh deuleu sakedeung deui bakal ahli surga datang. Maneh nu kadua tuh ahli surga deui datang. Maneh deui nu katilu tuh ahli surga deui. Maneh mah teh nyaho disebutkeun ahli surga. Tak ieu kula penasaran padahal mah diibat teu ribut teh lawan jeung pamajikan jeung bapa jeung emak. Ngan ieu mah hayang nyaksikeun keistimewaan maneh, ibadah maneh penting naon janu hebat mah cenah penting teh tahajud, baca Quran, maca zikir tapi maneh dedere. Kana di surga atuh. Ieu tuh nyaho teh cenah duka kieu bae geus. Urang ge di surga bener ieu. Dasar teu kudu mondok asal kerek bae. Sareng pamit, urang beureung tilu lagi masjid tawel kadi. Kadi Abdullah, ijelis. Bisi pandai penasaran. Nya, kula mah geus diturunan ilmu ku Kanjeng Rasul. Ilmu naon? Ilmu zikir di hate. Jadi kula mah lempang teh zikir bae Allah. Penting ai kaburu tahajud eta kaburu teh ngan kula mah lagi dia ka sisi Allah. Datang kareup sare Allah. Kadang-kadang kagundamkeun kula mah sare Allah. Urang dia mah bagundamna lain. Cewek bae nol. Ada cewek bae nol mana nu zaman kuari teh jablay. Oh gitu kula mah. Dan mandat di harita terus baik kalau zikir bari lempang bari digawe. Tah jadi kalau bagaimana teh zikir we ka Allah. Tah mantap. Kuari teh cenah nikmat hirup teh lantaran eueuh deui nu pake kadeudeuleueun ku batah hate kula iwal ti Gusti Allah nikmat hirup teh. Boro keur aya jam dahar ke eueuh teh jadi surga di alam dunia ieu. Kula geus bagian surga di dunia keneh. Lantaran ieu langit menangieun Allah, bumi nangieun Allah, kula nangieun Allah, kulana babarengan jeung nu nyieun langit, nyieun bumi, jeung nyieun kula. Geus teu kudu bogana naon riweuh asal bareng jeung Allah teh. Geus geunah heuneul kula mah sebab bareng jeung nu boga jeung nu nyieun. Palo cak Abdullah paingan. Orek we sakerek-kerek ta mah. Tah berarti kerek teh akur jeung urang Gandaria. Sugan teh teu akur. Nah, inilah turun temurun datang ke kuari ahli la ilaha illallah, ahli Allah, ahli zikir pasti bakal berbeda baik. Teu pernah berbau dunia tapi dunia nuturkeun. Kirup di pesantren mah ulah menghayal dunia jurusan beda jeung Ceki Suhaimi mah kudu dunia emang jurusan sakola mah kitu tapi jurusan pesantren mah lain. Didik amil lillahi ta'ala ikhlaskeun engke bakal pinuh ku kabarokahan beda jadi ulama kota ulama dunya tapi ulama lembur ulama ul akhirat bakal beda engke anginna seger ulama ul akhirat mah bakal seger nikmat eueuh ka kieu eueuh ka rempan menghadapi sahabat sebab kebabarengan jeung Gusti Allah tanpa pamrih sahabat salahkeun benerkeun sakali haramkeun sakali halalkeun nikmat hirup sebab nyebut haram asa jeung Allah sebab nu nyieun haram Allah nyieun kada menyebutkeun halal asa jeung Allah sebab nu nyieun halal Allah asa urang nyebutkeun mubah sak Allah asa bareng jeung Allah nikmat luar biasa mun urang geus hirup napak dina syariat di jerona ditendenan
zikrullah. Iyalah nu hese. Kula buka rahasia seetik soleh lain sembarangan kiai. Tapi mau dibukakeun kabeh. Aya seetik omongan anu luar biasa. Pas jasa mengenai ke abah kula maot tak pangkelana anu menghampiri dari golongan kiai almarhum Kisol. Nyana menasehati ka kula, nasehat anu sulit diduga. Hiji. Nomor kedua nyaritakeun keluarga di antara anak kula rencanana moal bedakeun aya anakna anu kuari bukti. Nah ieulah lamun lain ucapan ahli Allah moal bisa. Tah nu mandak lain sambarangan. Tak boga hiji sejarah jeung almarhum di dieu nyadakeun ngaji ngimpi ka panggih jeung abah kula. Kemudian impian tersebut teh dibendu ku abah kula teh. Nyana gegeraan datang ka ditu ternyata sesuai jeung impian. Teu meunang diaji kitab eta teh. Saat eta ieu lain sambarangan nyambungkeun batin jeung batin teh sulit luar biasa. Karena mandak aya naon gitu rindu ka Ki Soleh almarhumah. Mana rinduna di mana awal Ramadan selalu tajeng Ki Karim ka Cilongo mawa naon kadang-kadang ieu naon takwiman. Coba ieu takwiman akur teh henteu lantaran kula saguru di ditu ngan beda kurun akur. Kedek lebaran mawa deui takwiman akur teh henteu. Hanya iyalah anu osok rajin mamawa takwiman hilal antara awal Ramadan jeung itu menjelang lebaran. Saliana henteu pernah aya. Mentek begitu teh aya merasa kehilangan luar biasa. Jeung loba-loba carita-carita anu khusus untuk perlu dicaritakeun ngan mengena anu luar biasa lain sambarangan. Numandak urang doakeun mudah-mudahan anjeunna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Doana nu geus jelas mustajab da'awat. Mudah-mudahan pondok pesantren ieu bisa diteruskeun kalawan sauyunan lurus niatna. Teu kudu loba boga santrina. Hiji tapi jadi ahli Allah. Komo 10 20 jeung 100. Ulama bageula ngadaroa Gusti mun ieu santri bakal jadi fitnah cabut Gusti tendeng bae santri anu henteu jadi fitnah geus datang ka dinya ulama bageula ngadoa teh Gusti lamun ieu ilmu abdi lumana kira-kira jadi fitnah Gusti bere ilham supaya ulah ngajadikeun fitnah batur mah geus datang ka dinya ngadoa teh lain geus caritakeun hayang loba santri tah elak ulama nu kitu nu hese gitu. Ulama siap ngalobakeun santri, siap manajemen, ulama babari kos kitu mah pasaran di pasar kemis ke loba. Tapi ulama nu ngadoa Gusti, teu kudu loba hiji jadi ahli Allah, dua jadi ahli Allah. Ieu nu hese geneangan ulama nu model kos kitu. Anu ngumpul di tengah-tengah keramaian, tempat diindahkeun ku batur, tempat dihormat ku batur, tapi justru di jerona aya mutiaraan neangan ulama nu kitu nu hese. Anu ulama berdampingan jeung camat jeung bupati jeung presiden mah borak kuali. Tapi lumpat tina keramaian eta ieu lah nu sulit. Tapi lumpat kabehan caki eces atuh kumaha di kota. Ayo babagi bae atuh. Nyana-nyana di situ orang-orang di dia. Oke di akhirat teh nyana-nyana ka neraka urang ka surga tuh. Pas itu amat kan. Tentu boga masing-masing makom surga nama akur ngan beda cepet jeung lambat ngadoa. Nu ieu mah cepet ka ditu ieu mah lambat. Malah rada ngajungga kepedeung. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ternyata di jero kubur daya dua liang rawdatan min riyadil jinan, nomor kedua liang hufratan min hufarin niran. Nu mana ieu nu rawdatan min riyadil jinan nu jelema balik ka jero kuburna mawa qalbin salim. Salamet tina kakafiran, salamet tina kaujuban, salamet tina katakaburan, salamet tina riya, salamet tina hasud. Panyakit-panyakit eta teh kudu diangsongkeun ka dokterna. Sarua jeung penyakit-penyakit awak, urang gering badan kudu diangsongkeun ka dokterna. Lamun urang gering awak,
ieu teh diangsongkeun ka dokterna angel kacager batin ge kudu diangsongkeun. Di mana posisi riya, di mana posisi ujub takabur, hasud hanya dokter lah. Nu nyahoeun ku ayeuna sakitu hanya ulama akhirat. Anu nyahoeun kana urusan-urusan batin. Ketika suwung tina batin, ulama jeung umaro bakal akur bae tingkahna. Tapi ketika aya jeroanana, aya batinan bakal beda engke. Cirina di mana kiai geus teu daekeun narima duit pamarentah rada deui. Tapi lamun kiai masih kene acul-aculan kana duit pamarentah, kiai sarwana kamu kos kitu. Hese, ieu teh keur nyaritakeun hese. Hese jasa jadi santri teh di mana-mana hese luar biasa. Kula nyabah ka Jawa Timur, ka pelosok. Kula nyabah ka Jawa Timur, terus ka ditu ka mana ka kitu Lirboyo. Kula nyabah ka Jawa Timur, ka Kuagian dan lain sebagainya. Santri, luar biasa. Tapi ketika ngobrol jeung kiaina, kiai seri. Ketika ngobrol jeung salah sahiji kiai seri. Ketika ngobrol jeung kiai utuh luar biasa, malah ceri. Kunaon lantaran santri kuari arahna beda jeung santri nu baraheula. Ngan ku aya nu ngaji dicakeun hadis alhamdulillahirabbil alamin. Santri nu 3.000, santri nu 1.500 nyana malah ceri sebab anu jadi ahli Allah nama wallahu alam berapa kiai. Berarti istimewa tak kiai. Alhamdulillah lamun di Jawa aya keneh nu berpandangan seperti eta. Lamun di Jawa Tengah aya sababaraha kiai nu mengarah ka dinya. Lamun di Banten masih keneh aya, masih teger asana ieu Indonesia. Sebab pesantren mah teu leupas tina cerita wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Turunna para wali sanga terus ka belah dieu saha nu bisa teruskeun ilmu zahiran wa batinanana eta lah nu bawa umat karena jalan anu lurus lain lalagaan. Nah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, itu bisa dipanjang-panjang yang menyaritakeun eta tah padahal mah panjang bakal mata. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufari irahadai bae. Ngan kitu we mimitina Kangjeng pernah nyarita innal mauta yuftanuna fi kuburihim sab'ata ayyam in kanu muslimina wa arba'ina ayyaman in kanu fasikina. Innal mauta sanyana mayit yuftanuna ay yusaluna wa yukhtabaruna, ditanya, dicoba fi kuburihim di jero kuburna sab'ata ayyamin 7 poe 7 detik. Ia diproses terus, ditanyain kanu muslimina. Namun muslimnya ditanya terus baik. Lu paling panjang pertanyaan anak dunia. Urusan umur sakedeung ditanyana, urusan ilmu sakedeung ditanyana, tapi urusan dunia mah angel luar biasa ditanyana. Iya, sebentar. Urang memakai ahli sunnah wal jamaah mah make 3, make 7. Ieu 7 poe 7 penting ge lamun jelema nu biasa. Lamun jelema naik istimewa sholihin 3 poe 3 penting. Lamun jelema pangkat waliin min auliya illah sapoe sapenting wakila lahzota. Formalitas doang. Tinggal urang ieu ditanya bakalna ieu 7 poe. Apakah itu tadi 40 poe lamun pasikeun 40 poe 40 penting ditanya. Nu kasubanu pasek huruf amtaatillah, salat rada jarang malah tilopor. Puasa kitu keneh nonton TV teu eureun. Eta sabeureunan korupsi kredit terus teh. Ieu mah ieu bakalna 40 poe 40 penting. Asana digagarian eta eureun. Sing hade ku masyaallah sanemandat Imam Subki ngayakeun 3, ngayakeun 1, ngayakeun 7, ngayakeun 40. Kuari urang ngayakeun haulna, kula pernah diangsongan kitab Bidaul Haul. Bid'ah haul, ti saha ieu ti PKS. Dulur ki Suhaib meureun. Eta nya nama baganten baru di urang. Ieu aya kitabna kiai
bidaul haul kulantaran di Cilongok sok aya haul tuan ya na meureun hadir geus hadir kira-kira menang sabulan mawa kitabna kita diu ku kula sebab bawa nama 2 jeung sarah Bukhari tanya ku kula di mana dari mana kamu segiana kula di Karawang deket ka Kiobay deket cenah dirinya kula dulu atau ai sih jelema ieu teu potongan lain bangunan ieu di mana sih di perumahan. Ibu bukan kita di mana sih ya? Iya kula cenah di guru kula. Di mana guruna? Iya di perumahan. Ngaranna saha? Pulang. Guru sia tidak hadir. Guru sia tidak hadir. Tidak hadir geurahan HP. Wari sia mau HP tante. Jangan mah geter-geter. Endahan dibawa deui sakit ke heula dibawa deui ke heula. Baca heula. Aya sia bisa baca kitab tante. Ada getar-getar tadi kian tadi bawa di baca dari makulan cekana tadi kami tahu maksudnya jadi kula eta deuleu sakedeung aya kita bidaul awal masyaallah betul kita udah segede tafsir ngan kulantaran nyana kaceulan bangun hitut dirinya ki dirinya jadi bawa deui tadi beuli tak kitab dah tah engke beuli coba di jerona sidah kumaha eta sih ngan jelas awalna geus deuleu kula nyaritakeun bid'ah seluruh haul aya dirinya dina mimiti dina tungtung nada haul ngaratus haul ulama haul macam-macam haul wali haul rasul datang ke muludan aya di dinya tah bid'ah katanya ya barang diselidik oranganan nyana di PKS dulu banyaknya ayo berarti harus kurang ya mau datang ke dia nyana lamun ngabidahkeun mah nu jelas kurang mandi dia alhamdulillahirabbil alamin kula rindu ka Suhail minus kebal teu kapanggih mantap kula ditanya rita ge kula geus kebal teu kapanggih sebab kapan kita waktu nikahkeun dulurna rita di Cilongok datang ka kuari ka karapan di meureun sabaraha taun ya alhamdulillahirabbil alamin kurang di dia bisa kumpul para ulama para kiai ya ulama itu kurang bae heulana para santri mudah-mudahan urang kabehan aya dina rahmat jeung ridho Allah Subhanahu wa taala tuntut ilmu di akhirat ke dunya mah teu kudu disitahan ge emang geus kadinya nalurina nu hese membelokkan batin supaya benar-benar jadi ahli Allah Subhanahu wa taala tidak 100 santri 10 tu jadi ahli Allah kabeleteran kabeh lain sa santri eta tapi sakampung lain sakampung mungkin sakabupaten urang lamun nyaritakeun zikirna ahli zikir kakaler 45 kakidul 45 kakulon 45 kawetan 45 kabeleteran ku zikirna ahli zikir bebentak di mana aya ahli zikir tetangga tilogara zikir cukup baik-baik saja malah salat ke tilogan ka ditu na blol pan nah iyalah hadirin kaum muslimin yuk urang angkat ilmu Allah Subhanahu wa taala lantaran ilmu nu kurang diaji mah ilmu wali minimal karangan Syekh Nawawi wali Allah belah itu nama Syekh Zainuddin Malibari wali Allah wali kutub teh belah itu nama Syekh Sarwani belah itu nama Mufti Muhtadi Ibnu Hajar Imam Romli wali Allah Subhanahu wa taala mandak dikutuk kunyana lamun urang ngaji kitab wali tapi teu aya bau-bau wali aja sebagai kurang awalian nya waduh kayelah jadi urang lempengkeun tuturkeun guru-guru urang ahli Allah Subhanahu wa taala baheula sering kiai di Bogor di Sukabumi di Cianjur termasuk Tangerang nyaritakeun Abu Yadim Yati terserap ku ilmu nama sebab ilmu nama pada ngaraji mun diri tu muka Juman pernah ngaji mun diri tu muka Samsiah pernah ngaji mun diri tu muka Ihya pernah diaji ku santri teh di Absaha mun diri tu ngaji Mugni pernah diaji ku santri mah komo dijawab mah anu serap ka abuya adalah pemakaian ibadahna teu daek campurna zikirna maca Qur'anna teu loba omongna eta tu serapna gitulah lamun guru kula di Garut ajengan imam jago jasa nyara magjuman jeung Samsiah teu serabeun batur teh tapi ketika aya hiji masalah
pernah terjadi di Garut, nyana teu pernah muka ikna, nyana teu pernah muka bugia, teu pernah bahkan hampir teu bogaeun meureun kitabna. Nyana mengaku gulung nate ada di situ nate ngan saukur juman jeung samsia we hobi nate paling turun wala dia. Kalau geus ka hobi bae nyana mengaji teh kos itu, deka harti deukeun teh ku murid. Pokona mah juman samsia turun wala dia. Pohala ajengan imam mah. Tak kaistimewaan naon? Aya kiai sulit harita teh masalah nikah jeung masalah wakaf. Kesulitan di Garut. Saya kesulitan ka kiai ieu kieu ka kiai kitu ka kiai kabeh ngangsongkeun keur dina motong rambut acan. Marhaba motong rambut di insuna, insu ka insu kiai karumpul kabeh dirinya ngangsongkeun masalah nu keur meujeusna dipake karumit ku ulama Garut harita. Kumaha cek ajengan imam? Boleh coba dina ikna masalah nikah tak gitu.